Allahumma akrimni min kabil fawzil adimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi tasaffa bil kamalat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi uyyida bil mujijat wa ala alihi wa sahbihi alladzina fa'alul hasanat wajtanabul mukarat amma ba'du. Waqala syekh al-alim al-allamah al-habru al-bahru al-fahamah Zainuddin bin Abdul Aziz bin Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi al-Kushini al-Malibari rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa talub li ilmin summa laqinhul wara azim kalamar rabbi wa dhurtu samu. Watlub sareng kudu neangan anjeun li ilmin kana ilmu sumalakin hutului kudu ngawurukeun anjeun kana ilmu alwaro kajalmi jalmi azim sareng kudu ngagungkeun anjeun kalamar rabbi kana dauhan Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla wa tuhur sareng kudus suci anjeun tu somu mangka diraksa anjeun. Hadrotal mukarrami wal muhtarami para sepuh, para wargi anu kusima abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat wal afiat sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mah balah anu mulya sejak ngalaksanakeun perintahan Allah sinareng rasulna milari kana mardotillah karidoan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Hoyong bahagia nu abadi nyaeta bahagia di akhirat sejak ngahirup-hirup kana agama Islam. Syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan milari kana ilmu pengetahuan mugia samulina urang ti mah palak yang ilmu anu manfaat. Amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat kenging pupus husnul khotimah di akhirat kenging syafaat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadrotal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusima abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sahur ajengan musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin.
Azim kalamar Rabbi. Kedah ngagungkeun anjeun, kedah ngamulyakeun anjeun karena dauhan Allah Subhanahu wa ta'ala karena Al-Qur'anul Karim. Ieu teh cabang iman anu ka 18. Janten cabang iman anu ka 18na ta'zimul Qur'an, ngagungkeun kana Al-Qur'anul Karim. Ngagungkeun kana dauhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kapan sanes urang teh cinta ka Allah leres? Leres. Teu kaasup iman seseorang. Upami cinta ka Allah, cinta ka Rasulna Allah henteu leuwih ti cinta kana sagala rupa. Leres kitu? Urang wajib cinta ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nya wajib ta'zim, ngagungkeun, ngamulyakeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Leres. Tina sapalih ngagungkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Tina sapalih cinta ka Allah Subhanahu wa ta'ala, ngagungkeun kana Al-Qur'an. Cinta karena Al-Qur'anul Karim, cinta karena dauhanan, ngagungkeun karena dauhanan. Leres. Pami urang cinta ka seseorang, cariosana teh diregepkeun, dikupingkeun. Leres. Dikareus. Cariosana teh dadanguun sagala rupa. Anu dianjurkeunana sagala rupa, kahoyongna sagala rupa, anjuranana sagala rupa, parentahanana tangtos diestokeun, tangtos dilaksanakeun. Upami cariosana teh berupa ancaman, sieun moal diancam ku kabogo, sieun moal sieun paureut teuing urang awangar. Anu paling dipika cinta ku urang. Leres teh? Paur teuing urang teu dinaonan, teu dirido, teu diridoan. Eta di antara cinta ka saha? Ka Allah. Leres. Upami urang leres cinta ka Allah Subhanahu wa ta'ala, jelas cinta kana dauhanana, cinta kana Al-Qur'an. Upami urang leres ngagungkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala, tos ngagungkeun kana naon? Al-Qur'anul Karim. Moal disupayakeun, moal dilalawarakeun. Leres. Mun kabogo urang nyuratan ka urang mun jaman baheula mah. Eta surat teh ku urang teh didama-dama nya. Penuh hikmat, penuh hormat, urang nampak kana eta surat teh nya. Diterima dengan segenap, dengan penuh perasa, segenap jiwa naon? Jiwa raga. Leres. Memeh dibuka teh di naon heula. Dicium heula. Ampun eta bungahna. Bungahna eta narima surat ti kabogo. Hate teh lain bubungahanan nepi ka poho kana sagala rupa dibaca penuh hikmat. Leres. Fokus sagala rupa teh kana eusi kandungan eta surat da cariosan saha teh kabogo. Leres teh. Dibaca dibulak naon? Dibulak balik hantem weh eueuh kanaon? Kabosan dicium, dibuka, dibaca deui. Leres teh? Eta nepi ka disuhun ku mun-munan.
di pangkon dina panggona leres teh eta ngan Al-Qur'an mah teu kenging nya dijieun bantal teh ai surat di kabogo mah dijami tama teh janten so dipupusti dicupuan di minyak naonan wangian non kite sugan mejimat we eta dicet ku kabogoh da teh dihapus-hapus atuh nya tika bingung loba cet di kabogoh HP kumaha ngahing eta tika bingung panas kumaha carana ye keur minahkeun cet. Oh, di abadikun. Ih, banget. Tak upami urang leres cinta ka Allah, ngagungkeun, ngamulyakeun ka Allah Subhanahu wa taala, ajja wa jalla, jalla wa ajja. Tangtos kitu kan Al-Qur'an. Tangtos moal ngalalawarakeun, moal nyupayakeun. Moal ngalulucohkeun, moal ngahare-harekeun kana naon? Al-Qur'an. Al-Qur'an teh tantos dipusti, pusti. Aya nu ngasongkeun kana Al-Qur'an ka urang teh. Eta mah bungahna. Keur ngagoler, keur calik, leres korejat langsung bugah, langsung ngadeg bakat tingkung ngagungkeun kana Al-Qur'an. Leres disambut eta Al-Qur'an teh dicanda ku urang penuh hormat penuh ta'zim leres teh kudua panangan anu terbuka diterima na oge disuhun ku munmunan dicium dipeluk bakating ku naon-naonna leres teh suruh tantos kitu disimpen dipus-dipus dipusti-pusti ka kebulan di naonan di lapan gitu teh urang kana Al-Qur'an dituneun nepi ka acak-acakan paburisat ya Allah eta kana Al-Qur'an aya nu ngasongkeun Al-Qur'an ka urang dirawelna ku panangan kedek panangan paranti cecewo osok kitu ibu tara tara osok osok tara osok osok tara tara namun tara tara berarti gitu wae disanggakeun Al-Qur'an ka urang teh urang nampi na penuh hormat tewantun kupanangan anu ke kencah tapi kupanangan anu katuhu kudua belah panangan terbu terbuka gitu atuh ari ta'zim leres dicium disuhunkeun kana mun-munan urang teh leres leres tuduh bawa urang teh sahandapeun siap ngesto siap naon nampi siap ngalaksanakeun samina wa atau wahtokna kana segala rupa nu terkandung di lebetna nya dipusti-pusti wadahna oge Al-Qur'an manumpang mahalna leres numpang alusna numpang bersihna sama sekali moal aya kakebul moal kakebulan aya wae kakebul mah dinaonan dibersihan, diusapan leres upami urang leres-leres ta'zim kana naon Al-Qur'an moal wantun urang nyanggakeun Al-Qur'an ka anu sanes kupanangan anu kencang komo dialungkeun mah ya Al-Qur'an diasongkeun ka batur nika dialungkeun Allahu Akbar dina tahlil jika anu ngabagikeun kartu gapleh ngabagikeun Yasin teh kade asongkeun sing sopan asongkeun penuh hormat penuh ta'zim
kenaik sanajan bari kapejuh leutik urang ngasongkeunana da lain ngahormat kana di asonganana tapi urang takdim banget kana Al-Qur'anna. Oh ya pan kabatur teh urang kudu hormat sanajan bari kasahana apeun. Leres teh? Sumuhun. Dinul Islam teh dinu adabin terutama ieu kana Al-Qur'an. Kudu make etika, kudu make tata krama, tata krama. Leres? Ulah wantun nyabak Al-Qur'an. Kajaba urang gaduh wudu, gaduh abdas, kajabi urang dina kaayaan suci. Leres? Bahkan tewantun maos Al-Qur'an. Aning upami nuju suci. Ada urang mah geseup kana maos Al-Qur'an teh dilanggengkeun suci, dilanggengkeun wudu. Leres teh? Tewani we. Tewani maoskeun Al-Qur'an upami urang nuju naon? Nuju teu suci. Leres? Mohon upami urang teu acan wudu, teu acan wudu. Numawi urang teu teras we wudu deui, wudu. Wudu deui da maos Al-Qur'an teh cik tadi teh eueuh kanaon? Kabosen. Eueuh kabosen deui teh dauhan anu paling dipika cinta ku urang sagala-galana urang tumpuan jiwa raga urang sagala galana urang Allah Subhanahu wa taala teh. Leres. Bubujeng mah nyepengna maca naoge tewantun upami tenaon heula wudu heula upami sanes nuju naon suci dibuka penuh naon hormat tewantun kade ulah kumawani nah buka lamaran Al-Qur'an make ciduh sok aya nu kitu kade Al-Qur'an diciduhan sia mah. Sia diciduhan daek henteu. Ongkos sia mengagungkeun kana Al-Qur'an tapi diciduhan. Nu diciduhan mah pamajikan we engke. Ye. Dibuka penuh hormat, leres. Sumuhun. Der we nyusur. Nyikat naon waos nyusur ku kayu arok satu acan maos Al-Qur'an teh leres mohon janten upami Al-Qur'an disangakeun ka urang urang wajib ngadeg lajeng eta Al-Qur'an dicanak leres lajeng nembe kumaha calik dicium Al-Qur'an disuhun lajeng dibuka penuh hormat penuh bunga sukacita urang bade maca kalamur rabbi cariosan dan banget dipika cinta ku urang der baca penuh dengan takdim nya penuh dengan hormat leres sumuhun kade dina nalika macana teu kenging disimpen di hanap sejajar jeung bujur sejajar jeung bool sumuhun teu kenging sejajar teu kenging disejajarkeun Al-Qur'an jeung gogoreng dua urang kedah disimpen di luhur tangeuy ku dua pandangan pandangan urang entong katungkulan kumastaka urang entong kaluhuran kumastaka mastaka urang leres janten saena mah tempat-tempat anu biasa diaoskeun Al-Qur'anul Karim kedah aya rekel kedah aya meja kedah aya naon bangku kanggo nyimpen Al-Qur'an supados posisi na Al-Qur'an teh aya di mana? Di luhur. Sumuhun nganggo bantal anu bersih, ulah anu pinuh kudah. Nya, da Al-Qur'an mah teu kenging disimpen di tempat anu rut. Lamun urang
nyarean bantal anu ngedengan bantal anu pinuh ku dahdir daek teh pirasku Al-Qur'an diteunan anu kitu. Leres Al-Qur'an teu kenging disimpen dina tempat anu kotor, dina tempat anu rujit, bahkan anu ngalungkeun Al-Qur'an, miceun Al-Qur'an, neuneun Al-Qur'an kana jarian eta kufur. Sabab ngahina kana naon? Al-Qur'an. Leres. Nuju di aos teh sajabana ta'zim, urang siap dina manah teh sami'na wa ato'na. Leres. Nampi kana sagala rupi anjuran parentahan. Kandungan nu aya dina Al-Qur'anul Karim, siap ngesto, siap ngalaksanakeunan, ngalaksanakeunana. Upami terang mahartosna, eta mah luar biasa deui. Kalintang pisan hebat, hebatna. Da upami urang leres-leres cinta kana Al-Qur'an, tangtu urang hoyong terang maksud sinareng tujuanana. Leres. Leres. Urang boga kabogo, urang Sunda. Der we nulis ku tulisan Sun. Suna panurang teh dadak sakala kursus tulisan Sun. Suna nya ditalungtik dibongkar kandungan Al-Qur'an teh belajar urang teh sungguh-sungguh leres sangkan maos Al-Qur'an teh hikmat terang karena kandunganan nana terang karena maknana lain ngan saukur maca wungkul upami urang maos tulisan jalma anu paling dipika cinta ku urang kabogoh urang pek teh teu kaharti ku urang penasaran moal urang nampi surat ti kabogoh teu kaharti teu kabaca penasaran moal tamtu penasaran ba upami urang cinta ka Allah tamtu urang penasaran diasongkeun teh Al-Qur'an ka urang urang teu bisa maca na tamtu diajar. Geus bisa macana teh teu apa maknana, tangtu diajar. Geus apal teh hartina, teu apal kandungan maknana, tangtu belajar. Leres teu? Sumuh. Nya. Upami urang leres-leres cinta kana Al-Qur'an, tangtos kitu. Moal hare-hare. Leres. Eta mah barang diaos teh pas ayat siksaan eta mah keungna sieunna ku Allah Subhanahu wa taala nepi ka ngageter manah teh ngadeg-deg sakitu upami leres-leres cinta takzim ka Allah cinta takzim kana Al-Qur'anul Karim Sayyid Umar mah pan geuninganan nampi ayat siksa teh nampi ayat ancaman teh langsung teu damang berbulan-bulan dilalomok ku para sahabat langsung nyuksruk digugahkeun ku para sahabat teu tiasa ngadeg-ngadeg acan digarotong ka bumina teu damang berbulan-bulan dilalomok ku para sahabat da hebat teh imanna beda jeung iman urang leres ngan ku sabab dikisahkeun sanajan bari saalit kisah jalma anu soleh luar biasa pimpinan urang sadaya Sayyid Umar bin Khattab Al-Farruq radhiyallahu taala an mugia urang sing katepaan ku akhlak Sayyid mantena amin gitunya anu dibaca ku urang teh surat ayat siksa. Eta tika ngageterna sedih luar biasa ingat kana rupa-rupa dosa urang rumasa urang teh panggorengna jelema panggorengna makhlukna Allah pangdolimna pangnaona hina eta ta'zim kana naon kana Al-Qur'an eta diantawis ta'dim kana Al-Qur'anul Karim beres teh dibaca disimpen penuh takdim teu wani kana tempat anu kotor kana tempat anu sagawayah leres dipusti
dipusti-pusti di damadam, di damadama muasa gawaya leres nepi ka paburisat kitu kitu patut neuneun Al-Qur'an teh moal leres teh sumuhun. Bahkan sanes mungsa ukur dina kaayaan suci maos Al-Qur'an teh. Tapi bade maos Al-Qur'an teh dangdos heula. Dangdan heula. Bade maoskeun teks dawuhan Allah teh. Moal eleh kumacakeun teks naon ning ka dina upacara. Dangdan satakar kebek. Tuk komo rek macakeun naon? Al-Qur'an maca kentek Pancasila ge pandang daneuh. Leres teh. Sumuhun nganggo angoan nu panghebatna. Leres. Sumuhun bari eta munajat maca Al-Qur'an teh ka Allah. Maca Al-Qur'an teh urang teh munajat ka Allah. Ngadeus ka saha ka Allah. Ari ngadeus ka Allah teh ulah supaya nganggo angoan teh anu sae. Lain ngan saukur bersih tapi angoan anu pangnaona saena da maos Al-Qur'an teh munajat ka Allah urang teh ngobrol sareng saha Allah. Rabbana la tu'akhidna in nasina leres teh. Ya Allah pangeran abdi sadaya mugi Gusti entong naon nyiksa ka abdi sadaya upami simak di midamel karena kesalahan midamel karena kaluluputan urang teh unjukkan ka Allah leres. Matak maca nao ge penuh tandim nganggo tajwid diajar tajwid leres. Dalam teh diajar tajwid mah bener kayakinan urang eta teh dauhan Allah padahal lain teh salah macana. Leres teh. Mun iya kada ditasdidan. Gitu. Leres. Nak budu jadi nak budu. Pantaten mah aing teh jadi ka aing teh nikmat jadi nikmat. Leres teh. Mu'tamar jadi muktamar. Nah teh. Jadi ayin teh jadi ka ni. Jadi gitunya. Belajar ilmu tajwid. Dari laten mah moal bisa ditajwidkeun. Ditulis ku laten mah moal bener. Bah cocok jeung tajwidna oge. Mohon. Dah tartil maosna teh tartil teh nyaeta ibdu makharijil huruf wa hifdul hukum naraksa kana tempat kaluarna naon huruf-huruf Al-Qur'an jeung ngaraksa kana pirang-pirang naonana wakafna maca Fatihah. Alhamdulillah bilamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya kana butuh ya kana stain inna siratal mustaqim tenya entong gitu kudu ngaraksa kana naon wakaf kudu sing bener itu nya leres sumuhun kedah sing leres maos naon teh Al-Qur'an teh khusyuk heeh. Upami urang kena kana naon kana adab kana etika maos Al-Qur'an leres takdim kana Al-Qur'an Allah ngawaler saur Allah teh labbaik saur Allah teh na'am mangga leres pancing urang teh wa'fu anna wa'fir lana warhamna cek urang tanya wa'fu anna wa'fir lana warhamna mugi Gusti ngahampunten ngalebur ngacur
karena segala rupi dosa abdi. Mugi Gusti ngahampunten karena dosa-dosa abdi. Mugi Gusti mika welas mikanya kasih maaf abdi. Saur Allah teh naam. Mangak. Dijawab ku Allah. Jadi urang maca Al-Qur'an teh ngobrol sareng saha? Sareng Allah. Leres. Leres gitu? Semua. Ihdinas siratal mustaqim. Cek urang teh mugi Gusti maparinan petunjuk ka abdi kana jalan agama anu panceng anu lurus. Leres. Saur Allah teh mangap-mangap gitu. Mun urang na husu, mun urang na tadim. Mun urang na hare-hare mah teuing cek Allah teh nya. Teuing. Diteuingkeun. Mun urang supaya teu make etika macana oge. Bahkan dilelewekeun macana oge. Ah. Kade nyeta Al-Qur'an mah tong dipake heureuy. Tong dipake humor kawas eueuh we bodor ku lain Al-Qur'an cenah naon Al-Qur'anna ngasongkeun sabun matah sabun naon bahasa Al-Qur'anna mangintanyakan lama tak mudun kehen eueuh wae mukas eueuh wae bahasa nepi ka nyangkut-nyangkut Al-Qur'an segala rupa. Leres. Sumuhu. Oge ulah wantun urang nyerat Al-Qur'an dina perkawis anu hina. Nulis Al-Qur'an dina perkawis anu gampang ruksak, anu bakal kasia-sia. Anu bakal dilalawarakeun. Jadi ulah sembarangan tulas tulis naon Al-Qur'an. Oke ulah sembarangan maca-maca Al-Qur'an. Deureun maca Al-Qur'an teh di WC. Qiraat di WC. Ngapalkeun bayati. Nya. Atanapi di tempat-tempat anu hina. Di tempat anu ganeng, anu Al-Qur'an teh dibacakeun ku urang teh jadi cemoohan. Di hare-harekeun. Itu upama. Atanapi di lingkungan jalma-jalma anu bodoh, lamun urang maca Al-Qur'an teh bakal dilulucon keun antong. Nya ulah mancing-mancing urang kabatur nepi ka batur ngahina kana Al-Qur'an kana Al-Qur'an. Bahkan upama teh ama urang tabaruk ku Al-Qur'an, nulis Al-Qur'an terus ditinyuh ku naon? Ku cai dianggo naon? Dianggo ngaleueut tabaruk hayang soleh supaya naon damang tina panyawat kade eta cai anu meunang ditinyu Al-Qur'an sanajan bari tos teu aya tos teu mangrupa naon tulisan ulah dibahekeun ulah dipiceun dina tempat-tempat anu kotor komo dina tempat-tempat anu najis itu sanajan bari geus hancur mangsina tos teu aya tulisanana sabab eta bekas tulisan naon Al-Qur'an sanajan bari tibang bekas urang ulah kumawani nya ngabahekeun kana eta cai dina tempat-tempat anu kotor komo mah dina tempat-tempat anu najis saena mah dipalidkeun kana wahangan dicampurkeun kana cai kulah kana cai anu ageung
anu teu aya naonan, najisan ulah dikucurkeun, dipiceun ka susu, ka susukan anu leutik nu loba naon ning di urang mah. Paralit jadinya. Sorok di susukanana mah. Heeh. Jelas mah urang kali ningnya tilas nyerat kana buku-buku sok sanajan sahurup ibunya. Mohon teu kengeng eta, teu kengeng. Sumuhun. Bahkan upami urang nyerat kana Al-Qur'an, kedah penuh ta'zim. Kedah penuh ta'zim. Nyerat awali kunaon? Basmal, basmalah. Maos Al-Qur'an awali ku basmalah. Awali ku ta'awud, awali ku ta'ud. Leres. Nyerat Al-Qur'an. Nyebat-nyebat jenengan Allah. Awali kunaon? Ku basmal, ku basmalah. Ibu masih kene seueur adab-adaban, tata krama, etika, takdim kana Al-Qur'an, kana Al-Qur'an anu perlu urang diuningan, perlu urang dilaksanakeun sabab urang wajib takdim kana Al-Qur'an, ngagungkeun kana Al-Qur'an, ngagungkeun kana Al-Qur'an min syartil iman, ngahina nyoconteng ngalulucongkeun, nyapirakeun kana Al-Qur'an ngahinakeun kana Al-Qur'an eta kufur. Nauzubillah, summa nauzubillah. Rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku si Abdi, kirang langkungna si Abdi nada dihampunten sasaep-saepna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi 'alana. Wa qarabatil lana bidinina ma'a alil kutri unsa wa dhakar. Rabbi wapikna wa wapikum lima tartadi kaulau wafi'lan karoma. Warzukil kula halalan daima wa ahilla atqiya ulama nadabil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla su'un wa akhira berida min kal uyun waqti anna rabbana kuladuyun qabla ata tiya naruslul manun waqfiri surata akramasatar. Rabbana ya dzal jalali wal ikram barik lana pece jambe nyomplong wapadna daiman minal asam wajalna minal ulama il alam wadur ilayna fil asyaya wal bukar wa salatullahi taqsal mustafa man ilal akidana wal wafa bi kitabin filina sisifa wa alal alil kirami surafa wa ala sabil masabil gurar. Allahumma dina bihuda waj'alna mimma yusari firidok wala tu'alina waliyan siwak. و
wala taj'alna mimman wala famraqa wa asaq wa hasbunallahu ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil 'alamin.